aduh seni puyeng nah hanya pun kadieu tah paru-paru jeung jantung tapi jual kadieu kandung kemih kadieu lambung kadieu limpa liver dicepeng kabehanana berarti kabehanana gering nya biasana rek lebaran kan jual aduh nya rek lebaran ibu-ibu jual nyepeng sirah kabeh kunaon mama eta sing dicepeng sadayan buka pana dipuyeng oh berarti eta mah jantung beunang ginjal beunang liver beunang nya paru-paru beunang naon heuda atuh can bogana naon nya rek teu ngajar duda atuh kana sagalanya batur geus ngararieun kue ieu encan ngajedud atuh can meuli baju budak jedud belah dieu jedud belah dieu alhamdulillah nahmaduhur rahman asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza maridtu wa huwa yashfin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, asatid, asatidah, situasi dan kondisi saat ini sampai barusan ada berita di salah satu media di Palembang 1.200 masjid tidak boleh mengadakan sholat id. Eta teh masjid berarti lapang mah komo gitu. Masjid we teh kengeng berarti di ari mah engke teh. Idul Fitri teh di imah. Kabayang Bapak Ibu lamun urang Idul Fitri di bumi, hanas geus meuli baju anyar. Nya baju anyar kan naon sok cobi. Mubadir atunya ari di bumi mah. Justru eta teh ide di luar ngarah naon minimal ieu mah nya urang teh kan baju kopea samping katinggal ku batur minimal katingali urang teh geus mani eta pokok. Nah tetapi emang kalau kita membaca situasi dan kondisi saat ini saya sebagai sebagai praktisi dakwah yang keliling dari mulai se-Jawa Barat duka da asa kumanya ngabandungan corona teh Pak asa aya teu aya gitu aslina ya. Kenapa? Karena begini ini teorinya begini ya, kita coba berbicara dulu. India ini kan per 4 menit itu meninggal 1 di India. Kemudian dibandingkan urang di si kawas India da moal bisa sarua. India dengan Indonesia berbeda geografisnya, letaknya juga berbeda, cara berpikir manusianya berbeda, kemudian karakter manusia ketika dia menjalani pola hidup dan pola apapun itu berbeda. Dan Indonesia ini 275 juta penduduknya, India itu hampir 1 miliar. Kemudian kita disekat oleh pulau-pulau. Kalau kita melihat teori Indonesia dari 275 juta itu yang baru positif 1.700.000. Itu pun yang sembuh sudah 1,5 juta. Lamun numutkeun teori ilmu, Indonesia ini 91% itu sembuh. 91% sembuh. Padahal teu acan aya obatna. Adapun orang divaksin itu bukan mengobati corona. Divaksin itu untuk meningkatkan antibodi. Ya. Kenapa buktina anu tos divaksin 2 kali ge anu positif bisa keneh, kita. Dan ini biasa saja. Kenapa? Karena emang begini cara pandang manusia itu. Seharusnya katanya informasi Indonesia teh minimal 2 juta atau minimal 5 juta nu keuna. Tapi urang mah 1,5 juta, 1.700.000 eta ge damang 1,5 juta. Kalau begitu saya menyimpulkan bahwa apa yang dimakan oleh orang Indonesia itu jadi obat. Jadi obat. Nya. Naon margina eta we buktosna anu damangna seueur.
nu positifna 1.700.000 nang ieu kasieuna anu leuwihna teh nepikeun ka ayeuna. Saya sampai begini Bu, jelema teh dibawa ngabohong ku kondisi kieu teh. Aya nu rek mudik nepikeun ka ngabohong sare dina luhureun sayur. Aya nu ditutupan ieu dugikeun ka anu di bulan budakna ku karung. Ya Allah, ieu dugikeun ka kieu jalmi. Padahal eta teh lembur urang keneh para ge papanggih jeung Inung jeung Kolot sampai ada komentar begini dari Satgas Covid. Mudik sama dengan membunuh orang tuamu. Ini kan ini salah satu statement yang menghancurkan para ataupun pemahaman manusia secara sehat. Tinggal. Jadi kabayang lamun mudik teh ngabunuh orang tua. Kata siapa? Da cantang tuh atuh. Sok kieu we ayeuna Pak. Bandungan etos lebaran, meledak tidak yang Covid. Kalau ternyata meledak sudah mudik ditutup, berarti yang salah mana? Karena sakit tuh. Malahan Sausim Kuring kayaknya ya habis karena tidak mudik ada bahan meledak yang positif hamil. Ya, kan hararami loba bubuha tuh da teu ka mana atuh nu aya nya bojona deui. Nya, kabayang ku ibu ku bapak sok. Ya. Nah, makanya dalam kesempatan kali ini kita akan mencoba, saya akan menerangkan dan kita akan sharing memahamkan sesuatu tentang konsep sakit dan penyakit menurut Al-Qur'an. Kene supados naon? Supados ka urangna gampil memahaminya. Kenapa Bapak-bapak, Ibu-ibu? Begini ya. Di Quran surat Ibrahim dan itu surat ke-26 Nabi Ibrahim berkata begini, wa idza maridtu wa huwa yasfin. Apabila aku sakit Allah yang menyembuhkan. Kan ini teorinya enteng. Yaitu apa? Wa idza maridtu mutakallim wahda. Artinya apabila aku sakit, jadi penyakit itu bukan orang sakit itu bukan karena virus. Bukan karena patogen, bukan karena dia itu kemasukan bakteri, bukan. Tetapi virus, patogen, bakteri, mikroba tidak menyebabkan orang itu sakit. Yang menyebabkan orang sakit itu adalah maridtu. Artinya apa? Orang itu punya sesuatu yang tidak bisa mengantisipasi datangnya itu. Itu teorinya di Quran. Saur Sausim Kuring di Quran. Contoh bapak-bapak ibu-ibu kieu. Di rumah sakit aya nu positif. Nih, aya dokter, aya perawat, kemudian ada juga pasien. Sedangkan di dalam rumah sakit itu kurang lebih ada ribuan orang atau ratusan orang. Nah, anu positif na 5. Kalau semua berkesimpulan karena virus, kuduna beunang kabehanana. Ibu we di bumi panya ya punten. Aya 5an, aya nu positif hiji. Ternyata di swab sang sesanya ternyata tidak ada yang lain kecuali dia, paling namahan hiji. Lamun secara teori bahwa orang sakit karena virus seharusnya sabumi beunang kabeh. Nya. Cing kartos teu Pak? Kartos teu. Kieu we atunya ieu atuh ngarah gampil. Tuang sarua nya sangu. Deungeuna eta keneh, ngagoler di dinya keneh. Kemudian eut eta keneh. Tapi kenapa? Anaknya sakit, bapaknya tidak. Ibunya sakit, anaknya tidak. Biasa gitu kan ya? Artinya yang menyebabkan itu bukan itu. Tetapi apa? Ada salah satu yang dia itu terjadinya sesuatu. Makanya hebat di Quran. Wa idza maridtu. Tempo gering, jalmi, wa huwa yasfin. Kadituna ngangge, naon? Wa huwa yasfin. Ya huwa yasfin itu, yaitu apa? Goib. Tetapi yang paling pokok adalah apa? Manusia itu ketika dia berbicara tentang konsep sebab orang sakit dengan penyakit itu berbeda. Dina Quran aya mardo, aya marido. Jalmi nu gaduh panyawat centang tos teu dama. Malahan aya jalmi gaduh panyawat tapi sehat. Aya jalmi teu gaduh panyawat tapi gering. Sok tinggal. Eta jalmi sakitu teu boga panyakit, da hese Pak, rek ibadah hese, rek sodako hese, berarti eta jalmi teh teu boga panyakit tapi gering. Aya jalmi gaduh panyawat tapi babari, ibadah babari, sodakoh babari, silaturahmi babari, berarti dia punya penyakit tapi dia sehat. Tah eta kudu dibedakeun antara penyakit dengan sakit. Sok ibu ayeuna, nyeri tuur aya teu?
tapi dugi keneh ka masjid. Tah eta berarti gaduh penyakit tapi sehat. Nya. Oke, Pak, rada kahartos teu? Ngaharulang ge teh. Katingali rek lebaran ieu. Model ibu-ibu anu tos meuli acung jeung can katingali tina pamunteunna. Anu tos meuli acung mah rada glowing. Ari nu can mah ngagulawing keneh kira. Nah, begitu. Nah, jadi maaf Pak, tidak ada satupun manusia yang tidak punya penyakit. Tidak ada. Termasuk dokter, perawat, kemudian ahli medis. Kau mau urang cacakan aya jami nu ngarti kana penyakit wae tiasa teu damang. Komo anu teu ngarti, malahan leuwih kuat keneh nu teu ngarti. Naon sababna nu teu ngarti mah moal dibaca naon wae ge. Ku sabab ngarti sagala dibaca jadi we lieur kana otak. Nya, kan aya dongeng eta teh geuningan nya. dongeng naon geus maca bahaya rokok tidinya nasim kuring. Eureun naon? Eureun maca koran. Sugan teh eureun ngarokok. Nah, jadi kuncinya di mana? Maridtu wa huwa yasmin. Saya jelaskan dulu sedikit. Banyak ya cara kerjanya. Dulu orang kalau dia sakit itu sebetulnya tidak didiagnosa. Kenapa? Karena dulu tidak ada laboratorium. Murangkali gebis eta teh di landonganna di kumaha? Sateu acan dicanak di landongan budak teh ditiup. Ditiup Pak, dikitu. Fah da joleungit eta teh. Cing, ibu, bapak kapayang teh. Naon sababna ditiup tapi joleungit nyerina? Karena sekarang ditemukan ternyata orang yang dia itu sakit, ketika dia sakit kemudian ditiup gitu, ternyata tiupan orang itu kena kepada yang sakit mengandung analgesik. Dan ini ditemukan sekarang. Dulu orang tua begitu, lamun aya nu raheut tara diubaran heula, ditiup ta nu raheut teh, tapi jol leungit leung eta nyerina. Kenapa? Karena ada analgesik. Dan ternyata di rapid antigen lewat genos itu lewatnya ditiup. Ayeuna upami bade di genos Bu, bade di rapid antigen, upami bade naik kereta api, bade naik kana pesawat eta teh di rapidna teh di swabna teh sanes dicanak ti dieu tapi ditiup kitu tah. Kenapa? Ternyata udara yang keluar dari kita itu mengandung unsur-unsur kimiawi, termasuk analgesik, menghilangkan rasa nyeri. Cuman kalau mau di rapid antigen dengan cara genos itu harus syaratnya apa? Tidak boleh dulu makan jengkol dan makan pete. Kayaknya eta teh, naon margina syaratna eta. Naon margina ibu bapak, ternyata hasil penelitian jengkol dan pete itu menghancurkan patogen, menghancurkan mikroba, menghancurkan virus. Itulah hebatnya. Makanya saya berkesimpulan, kenapa orang Indonesia itu yang sembuhnya 100 atau 91%? Karena apa yang dimakan oleh orang Indonesia itu jadi obat. Rata-rata jadi obat. Buktina eta jengkol jeung peuting bisa ngancurkeun virus. Matak anu sok nuang jengkol jeung peuting mah eta teh moalkeun ku corona. Asal unggal poe we dahar jengkolna jeung peutingna, boro-boro corona jelema ge mung deukeut. Nya. Nya kitu geuningan. Dina hadisna ge aya cek Nabi anu tuang bawang geuningan lah atau tong ngade atau wakal lebet ka masjid eta teh hartina naon? Karena ada unsur yang keluar dari sana. Makanya Bu, kieu Paknya ya, kalau ada penyakit yang ada di kampung itu secara alami itu bakal ada tumbuhan yang hidup di kampung itu. Tah eta disebutna sunatullah. Tinggal di lemur mana ya? Di lemur eta teh Bu panyawatna teh seueur eta. Eta teh sok loloba tatangkalankeun ngalanaungan panyakit nu eta. Eta mah sunatullah nu kitu mah. Saya pernah berkunjung, ada satu daerah yang dia itu ketika di sana itu tukang atau non ibu-ibu atau rata-rata di tiap bumi teh melak salam Pak. Salam diunggal imah, diperhatoskeun ku sim kuring. Nah di dieu loba salam jeung teh ari pek teh ditinggal teh di dinya teh rata-rata di lemur eta panyawat tiap imah teh bakal lungsur ku daun salam. Nah ini ke hukum alam teh gitu.
Ada sampai satu kampung tiap balong teh melak sereh we eta mah. Sereh teh jararanten, Pak. Tiap bumi teh tiap balong teh. Oh, ternyata di daerah itu banyak orang yang penyakitnya bisa turun dengan sereh. Tah eta teori alam kitu teh. Urang mah melak naon we teu jadi di lemur teh. Naon melak teu jadi berarti calageur. Ya, nu sababna darek melak naon we teu jadi berarti eueuh obatna. Tapi aya jami eta mah melak naon we jadi berarti loba panyakitna. Karena Allah sudah kasih sistem yang seperti itu. Dah satu dulu ya udah kan ngarah gampil nyontoanana. Tinggal Bu, lamun aya jami nyeri mastaka, tinggal nyepeng pananganana belah mana. Pan jami nyeri mastaka teh geuningan, aduh Ustad dan Abi nyeri mastaka, tapi nu dicepengna tarangnya. Kenapa dia pegang ini? Nanti saya jawab. Ada juga orang yang sakit kepala megangnya begini. Ustaz, abdi cenah nyeri mastaka, tapi nahan nu dicepengna gigir. Aya deui anu nyeri mastaka dicepengna ieu. Ustaz, abdi nyeri mastaka, tapi ieu teh jorep rek we nyepeng ka dieu ka tengah. Aya deui anu nyepeng ka dieu. Itu artinya secara tidak langsung orang itu sudah bisa mendiagnosa sendiri. Cuman apa hubungannya? Tah eta nu kudah dipelajari. Tapi aya deui jalmi nu nyeri mastaka teh dicepeng kabehanana kita. Tah eta teh vertigo ngaranna. Nah, bagaimana teorinya? Begini, Pak. Lamun aya jalmi Bu, nyepeng mastaka tararna, jol kieu we. Ustad, aduh cenah abdi nyeri mastaka. Saya bisa membaca orang ini gangguan lambung. Naon sababna? Lamun aya gangguan lambung sok nyepengna ieu. Tapi lamun dicepengna ieu itu biasanya kandung kemih dan ginjal. Biasanya ada lemah di sana. Tapi lamun nyeri mastaka ieu dicepengna eta teh liper sareng limpa. Tapi lamun dicepengna ieu teh biasana dia ada gangguan di mana? Kalau tidak jantung itu ke paru-paru. Refleks eta mah Pak. Aduh seni puyeng. Nah hanya peng ka dieu tah paru-paru jeung jantung. Tapi jol ka dieu kandung kemih, ka dieu lambung. Kadi limpa, liper, dicepeng kabehanana berarti kabehanana gering. Nya, biasana rek lebaran kan jual, aduh, nya rek lebaran ibu-ibu doa nyepeng sirah kabeh. Kunaon mama eta sing dicepeng sadayan buka pana dipuyeng. Oh berarti eta mah jantung beunang, ginjal beunang, liver beunang, nya paru-paru beunang. Naon teu da atuh can bogana naon. Nya rek teu ngajar duh da atuh kanu sagalanya. Batur geus ngaralieun kue ieu encan ngajedud atuh can meuli baju budak jedud belah dieu. Nah, seperti itu. Itulah gambarannya. Jadi manusia itu sudah tahu sendiri. Bu da dokter mah diajar keur mere obat. Dan nu gaduh panyawat mah urang pasien. Sok geranya ya dokter sumping. Mak kunaon? Aku mah dokter we. Aing mah naon anu nyeri atuh cenah rek diubaran. Aku mah dokter, pan dokter sakola tuh mata kadege mate gering. Heuh mate naon anu nyerina? Dokter we cenah kumaha dokter we sok mate. Naon mata kade jauh-jauh seder mah kudu nerangkeun deui cenah 2 jam eta Pak tinggalnya teu bisa nerangkeun. Da nu terang panyakit mah pan eta pasien. Kenapa? Karena dirinya sudah tahu sendiri kenapa dia itu, apa yang sakit. Makanya begitu diterangkeun teh mate kunaon? Ah mangga we kumaha dokter. Untung dokterna pinter, tah ubar nama. Dok ieu obat naon? Kumaha emah we naon? Ya. Tuh kan gitu akhirnya. Karena semua sudah digambarkan lewat kondisi kita. Makanya hebatnya pertahanan tubuh manusia itu hebat, Pak. Kita punya tentara yang sangat luar biasa untuk mengantisipasi sesuatu yang akan datang kepada kita. Mata lamun aya jami ya serangan jantung pasti nyepeng ieu tah. Cidud jol kieu aduh kunaon jantung beunang tah. Tinggal ditanya pengpananganana ka dieu. Jadi jedud ka dieu. Moal aya nu serangan jantung jol nyepengna ka dieu. Anu nyepeng ka dieu mah lain jantung eta mah abejeun. Tapi lamun jalmi karu paru-paru ka dieu
lamun jami Pak seulangan ka dieu nyeri patuangan ka dieu sadayana ieu teh si panangan teh refleks mata ku Allah teh di kieu tuh lamun urang nuju wiridan ieu teh di kieu subhanallah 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 tah bala qadirina ala an nusawwiya banana semua yang ada pada lapisan jari-jari ini oleh Allah sengaja disekat jadi tilu teh keur naon nunjukkeun tinu ieu teh bakal muncul berbagai persoalan termasuk penyakit ge ti dieu tuh tinggal ieu kanu paru-paru ieu kana lambung ieu kanu ieu kana jantung nu ieu lipa atau liver nu ieu ginjal contoh kolesterol asam urat di mana ginjal bermasalah matak anu kolesterol asam urat eta mah kana ginjal kadituna matak aya nu asam urat biasa gagal ginjal sabab di dieu matak nuju wiridan teh subhanallah ieu teh direfleksi ku urang teh teu kahaja da saur Allah teh sok kieu nya matak saur Nabi geuningan wiridan teh ku ieu tuh ngaran naon ieu teh di kitu kan ibu naon dai mah diajar namina ge tuh alhamdulillah alhamdulillah moal aya dokter mariksa nangis sampean moal sok aya dokter mariksa nangis sampean moal kunaon ieu nyeri tonggong kade urang jejekan moal tapi di kieu nah ngan panangan da di dieu aya energi nah sampai Nabi mengatakan ada orang yang dia berwudu lalu tersisa sebesar ini wailul lil aqab minan nar. Hei, katanya kata Rasulullah, tuh kamu tersisa di bawah dua mata kakimu sebesar buah atau sebesar apa? Uang sebesar ini. Kata Nabi, wailul lil aqab minan nar. Nah, Bu, Pak, kenapa tersisa sebesar ini di bawah dua mata kaki sampai Nabi menyatakan wailul? Sabab dihanap dua mata kaki teh aya saluran bagus yang nanti berinteraksi langsung dengan otak. Saraf-sarafna kaluhur matak saur Nabi cing sampurna wuduna sadayana ge kadinya. Sok ayeuna ibu cuci tangan. Asal tuang we da cuci tangan mah refleks atuh. Habeun we cuci tangan ari dahar henteu. Nya ayeuna teh kop ningali emer asyik emer mun sumanget ningali emer eta nya asyik emer padahal pokokna mah tuang sok ibu lamun tuang 5 kali sabaraha kali cuci tangan lah sabaraha kali cuci tangan minimal 5 tapi maksimal 10 qobla dan ba'da mata kumaha sangkan 3M eta berjalan saur simkuring cing loba dahar sok geura aslina lamun dahar wae bakal jaga jarak nya dalieureun mikiranna mata misah we dahar wae mah nya nu kadua mun tuang wae pasti bakal naon tuh pasti naon bakal ibu bakal kumaha bakal cuci tangan lamun tuang wae masker moal berpengaruh so aslina nu tuang moal masker nah udah geus katutupan ku sangu haben nya mata kata soalnya 3M tuang we cing mineng sakitu we tong sieun badag Bu teu naon tong sieun badag asna mama gerak tuang moal sieun badag keun bae atuh doma ge badag mah yang sieun baradag atuh seneng ke moal ideal moal keun we da moal aya nu ieu da kitu-kitu keneh Bu justru salaki resep we ngabadagan nya nah jadi di mana Bapak Ibu nah nanti saya terangkan karena obat yang mujarab itu cuma 2. Obat yang mujarab itu cuma 2. Disebut oleh Quran kalimat syifaun itu cuma 2. Yang pertama adalah apa? Wa nunazzilu minal Qur'an wa huwa syifaun wa rahmatun lil mu'minin. Wa la yajidud dalimina illa khasara hiji. Nu kadua yakhruju min butuniha syarabun ataupun syarabun yang dia itu mukhtalifun alwanuhu fihi syifaun linnasi. Jadi di Quran kalimat syifa itu tidak lebih dari 2. Makanya nanti kembali kepada 2 itu. Kenapa? Karena kalau 2 itu dipegang oleh kita, itulah yang menjadi sebuah kesesuaian. Makanya manusia itu sebetulnya pada prinsipnya itu dia punya pegangan dalam hidup. Satu, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kenapa si virus ini masuk? Karena antibodi lemah. Betul kan?
Antibodi lemah. Kalau antibodi kuat, virus nggak akan masuk. Pan eta teh kitu geuningan naon sababna tong balik aya naon aya kolot cenah di ditu. Kolot mah naon? Jadi kabayang si orang tua itu antibodinya lebih lemah dari virus itu. Padahal ada kemungkinan orang tuanya dengan anaknya antibodinya lebih kuat orang tuanya. Tapi konsepnya Pak dalam ilmu medis selalu begitu. Jadi ini yang masuk. Padahal teorinya bukan ini yang masuk. Ini masuk tapi kalau ini kuat balik deui. Gitu. Uih deui. Eta we atuh bapak ngadinten eta ka WC ibu. Sok ibu ngadinten ka WC. Urang sakapeung doana ge pohonya. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Sampean kenca urang dilengkahkeun. Padahal naon margina bu ngadoana eta. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Ada seorang ahli mikrobiologi dia meneliti ternyata di WC atau di toilet itu ternyata bisa hidup per 10 menit 50.000 mikroba dan 50.000 virus per 10 menit. Dan akan ada 50.000 yang hidup per 10 menit. Matak jalmi kajaman mah sampean kenca naon margina da virus sungkur di jero lamun bade urang geus ngagaloler atuh Pak. Tapi gini kan biasa we. Unggal dinten malah pulang anting ka WC weuna naon ya? Kenapa? Karena yang paling pokok adalah apa? Tergantung kitanya. Tergantung kitanya. Jadi jangan menyalahkan virusna. Tah ieu teh nu teu kaharti. Saya baca di sebuah ensiklopedi. Jadi orang kalau kangen kepada anak itu bisa hipertensi. Kalau dia kangen ingin bertemu dengan saudara itu bisa hipertensi. Dan itu betul. Saya sendiri yang mengalami. Ibu saya kalau mau bertemu dengan saya udah lama. Itu darahnya 200 per 130, 180 per 120 itu rata-rata. Begitu nelpon, kucu mas pernah sumpingan ka di tubuh gabrug gue simkuring ngobrol telami lungsur Pak darahnya 130 ke 80. Betul, kenapa? Oh nya. Jadi kolot mah lamun darah tinggi eta teh tiasa tina sono. Tina sono hayang pernah mata kabayang ayeuna arulah mudik sok bener turun covid ngan darah tinggi di lemur ya jadi masalah deui eta teh karena apa karena kuncinya antibodi itu naik secara hukum holistic medicine itu dia itu akan roboh bu jadi autoimun disebut teh dia antibodinya jadi lemah pengaruhnya yang pertama adalah toksinisasi. Apa toksinisasi teh? Karena banyak racun di dalam tubuh. Kalau di dalam tubuh banyak racun, nanti tong bujeng-bujeng virus angin wae bisa asup. Sok pigabu asleba urang kaluarnya ameng. Wih ka bumi jo. Nah asna Pak, jo ieu jo mencret. Oh berarti lebat angin. Karena mencret belum tentu itu dari mana, belum tentu dari makanan yang salah. Ada kemungkinan dari angin yang masuk. Kenapa? Pertahanan tubuhnya dia lemah. Karena apa? Terjadi toksinisasi apa? Banyak racun di dalam tubuh, akhirnya lebet kadinya. Matak di ayat Qur'an wa idza maridu. Kade Bu, aya jami teu damang tapi kuat Pak antibodinya. Antibodina. Matak lamun ninggal caroge bunya tuang ngadungkuk antep we eta teh antibodi naik. Pas meni era eta dahar ngadungkuk antep we engke da era-era we jeung nu melong. Jadi lamun nu melong eraeun tah berarti nu mana nu kuatna. Nya gitu sunu era ningali itu si dahar ngaleos ieu teh padahal nu daharna mah ngalimet we Pak. Tah eta teh antibodi nu kitu teh nya. Dan sebetulnya urang bagi segala di pikiran naon ge. Jadi we siga nu capek padahal mah da simkuri barusan Pak ngobrol. Nih mal disebutkeun nya disebutkan dokternya disebutkan lain dokter dah cuek gitu tuangna bruspers segala dituang karena ada dokter mah apiknya ieu mah henteu bruspers segala ngalepus di ngarokok lagi Pak nya ngalepus tukang kitu we jalan-jalan rasa tara di masker cari sana tuh ustad ulah stres we sakit tuh sok kira da virus mah resepeun ningali nu stres. Oh eta gini da virus mah resepeun ningali nu stres. Jadi lamun aya nu stres virus mah jo langsung jo set eta teh ngadareukeutan. Corona, Covid, eta teh kan salagi pamajikan eta teh.
corona teh pamajikanana Covid salakina eta teh rai raka kopi corona teh jeung Corolla, Avanza, Ayla. Nya. Da emang karaos Bu. Karaos pisan Pak, di mana naon aslina leres. Begitu orang dinyatakan positif jodro pesadayana. Naon stresna. Da tadi nama jajag di swab jo ibu reaktif cenah. Jo langsung uing ka bumi teh jo. Sat kabehanana. Jo marurungkut dulurna murungkut, ieuna murungkut. Manehna geus puguh. Naon sababna? Geus kabayang 14 poe mah papangih jeung sasaha leresnya. Tah nu pokona mah eta. Padahal susim kuring lamun aya jami nu positif untung syukuran ka Allah. Naon dikiparatan dosa 14 dinten diisolasi nyang tuang dilayani ngeunah we. Nya tuang dilayani lajo TV sorangan geura. Ngeunah manehna sagala teu da naon. Matak aya geuningan bapak-bapak pangedulan eta mah begitu diisolasi teh di covidkeun atokeun. Alhamdulillah keur mung gawe kitu. Beki lintuh we balik diisolasi teh lain kapegangan. Lintuh alhamdulillah cenah abdi 14 poena mun bisa mah cenah aya we tambahan deui sampai Pak anu barunan kali santri anu dilebetkeun ka hotel araratok. Anu harita geuningannya ya santri sudah anu positif terus anu di ka hotel-hotelkeun ngadona telepon ka indung teh mama udah jangan dijemput teh udah di sini aja enaknya pugu udah di hotel. Biasana gular-goler di asrama ini di hotelnya pugu cenah. Mu aya nu alikuy eta teh cenah. Nah cenah udah 5 hari kamu pulang. Ah enggak mau cenah. 14 hari aja. Udah 5 hari. Ah mau dordar eta cenah sareng ahli medis. Geugeuh yang 14 poe. Oh, we atuh. Jadi kuncina di mana? Ulah stres. Dina stres Pak kuncina. Kumaha ibu stres teh? Kieu ya stres nu paling ringan, penyakit stres nu paling ringan kieu. Upami ibu balanya ka warung rek masak. Ini bara ringung masak naon? Stres eta teh. Ari ibu bade masak naon duh ka abdi geus cenah bingung ieu teh kamari hulu hayam ayeuna hulu hayam deui manya cenah tah duaan tah nu stres pilih jauh-jauh deui ibu bade masak naon cenah abdi mending aduh di bumi teh bingung cenah pun lanceuk eta manawi abdi ge ka pasar ka warung teh kieu cenah bara bingung masak naon geus tiluan ngariung tah nu stres eta teh corona hungkul di dieu ya mata bebaskeun we malah ya. Kemudian yang kedua, autoimun atau antibodi lemah itu karena pengaruh apa? Suhu tubuh tidak seimbang. Ada orang yang dia dingin, ada orang yang dia panas, eta suhu tubuh. Kade Bu anu dicek eta mah sanes kan ngukur suhu tubuh eta mah cek suhu. Belum tentu suhu tubuhnya dicek. Kenapa? Karena itu kan dari luar, dalamnya mah belum. Mata kamari aya pengajian di simkuring aya ngaos, sadayana jamaah dicek suhu Pak. Set dicek suhu. Nu datang murudul jamaah teh abdul-abdulan, tuntuna anu panasna cek suhuna. Geus asina ieu golerkeun ieu cek suhuna eureunkeun naon. Jadi ieu ngaheat atuh kudu we. Manya unggah jelema kabeh 3 salapan itu berarti ieu panas. Ya, geus cenah. Jadi diisolasi ayeuna teh alat kecekna teh. Ya itu mah bukan mendetek itu. Orang ini suhu tubuh gitu Bu. Nah, dicek nih suhu tubuh. Tah, ieu tah dina gelas, ieu na hungkul. Da jero na mah engke cairna, ieu cai teh isi panas. Belum tentu yang terdetek itu dia itu panas. Kalaupun ada yang 37, itu belum tentu bahwa di dalamnya 37. Kenapa? Karena kita tidak tahu isi airnya apa. Nah, orang yang dia rentan virus apabila apa? Ieu teh upami jero caina kalau dia dingin pisan. Kalau dia panas pisan. Contoh punten. Naon sababna sasi saum ieuna sok rarengan. Nah, kenapa? Enggak apa-apa karena dehidrasi. Ini berarti kondisi kita di dalam panas. Makanya begitu buka jangan langsung air es. Naon margina di jero ngajeos engke terjadi kejang usus atau disebut kolik di murang kali. Kolik di murang kali biasanya mun budak sok ngadak tengah wengi. Murang kali teh tengah wengi teh jo nangis we. Kunaonnya budak teh tengah peuting teh cenah nangis wae entong ka ditu ka dieu mikirna kade bisi dihubungkeun jeung jin pas budak teh kasupan juri ceurik wae jam 12
Lain murang kali kamu mun tengah wengi nangis itu ada kemungkinan dia kolik, artinya ada kejang usus cana keluar atau dia suruh dia itu apa engke mun anjeunna hitut eta teh joplong we murang kali teh kitu teu aya kaitan jeung juri jeung jin engke lamun aya hubungan jeung eta engke riweuh newakna nya. Nah itu ini dicek Pak, ini suhu tubuhnya. Ada juga nu eta mah Pak, ngabrig-brig we kieu. Kudu ngangekos kaki we berarti dingin di dalam. Tuh. Nah eta ketidakseimbangan itu menyebabkan orang antibodi turun. Da jami mah Pak upami raos antibodina naik kumaha haneut kieu. Sok tinggal. Jami nu haneut mah katinggal seger. Tapi lamun jalmi mun panas teuing garing mun tiis teuing ke katinggal lembek. Kartos jalmi nu sesah miceun eta teh tiis. Atanapi anjeunna kepanasan di usus. Itu bisa seperti itu. Makanya kapungkur mah mun sesah miceun nuang naon? Gedang. Ayeuna mah diriset ku para ahli. Tidak cukup dengan gedang saja. Gedang tambah madu tambah garam. Itu diubek lebetkeun eta teh tiasa ngalancarkeun supados tiis patuangan. Nah seperti itu namanya suhu tubuh Pak anu sok kaseran tinggal sararehatnya jarak jam naon margina suhu tubuh sirkulasina di kitu ku Allah secara alami enjing-enjing keluar ngaleut cing teh cai haneut engke tengah wengi tengah siang tinggal we mata kemuning jarang nu asup angin. Cara raja, muning mah tara alergi. Aya kacarius teh muning gegetret. Dina ateuna ge muning mah moal bisa gagal. Nya, bari digemrong ieu lalur digemrong naon sehat teh. Kenapa? Karena dia suhu tubuhnya seimbang. Yang ketiga, antibodi lemah karena faktor apa? Faktor ketidakseimbangan pikiran. Pikiran nu kacau. Mata virus mah di dieu. Tah. Di dieu tah Pak. Sok. Mun anu dina pikiran urang teh bahaya. Kadek cenah bahaya. Teh jotak di dieu. Kaganggu pikiran. Jadi we teh kop ningali nu batuk jo langsung alas sia batuk. Aya nu batuk jo luas mas batuk. Salakina eungap bepantong wakal eungap engke geus corona eudah yang eungap ayeuna atuh. Mun ngadaguan corona eungap atuh. Ya, nu aya nu eungap beruas, aya nu bersin ngagajleng. Naon atuh? Oh, berarti dia pikirannya tidak sehat. Jami gabruk, damang tapol. Tapi kagalu ieu. Sok bisi teu bisi pajarkeun engke di anjeunna kumaha gering geura sok. Bapak eta sih. Bapak calakina kaluar ti kantor. Nya uih di kantor langsung Pak eta acupna laanan bajuna. Calanana dilaan dikeum ku eta dikeum ku ci uyah ku kaporit ceuk salakina teh ngawur. Cek sakit teh geus atuh keum jeung bapak sekalian. Atuh ini asa riweuh-riweuh teuing atuh teh. Sok kabayang ku ibu betul di dieu. Nah terus kumaha sampai maaf Bapak Ibu saja sampai dituduh Ustad Ucu masna. Nah ngalalaworakeun nganggap enteng cenah kana corona sanes saya justru dituntut ongkoh program pemerintah ngarah jalan 3M kah musim kuring disumangetan batina ngarah naon ngarah ieu ulah 3M hungkul da pikiran ge kudu sehat nya sok kira ibu ninggal we anu dibuden da urang ge jol gegepegan tapi ninggal anu dibuleuy da tenang ka urangna ge nu gelo di masker teu henteu malah teu di calana Gelo teh di masker, teh di calana, teh di acup, jararajan we kitu. Papanggih jeung urang adon seuri kira. Urang we nu baeud ka manehna. Nya, rek ditanya sieun era sieun teu ngajawabnya, tungtungna diantep ceuk nu gelo teh nanya we da abdi ge bade ngawal sok. Lah. Tapi da
jalmi teh atuh tadi di ya. Aslina Pak di dieu. Sok ieu bebaskeun kita Bu. Insyaallah bebaskeun. Matak salaki rudet bebaskeun we. Masalahna lain salakina. Da eta murang kali Bu tinggal. Aya Pak anu seueur anu Covid teu ayanya. Sok di lemur ieu anu Covid budak teu ayanya. Padahal murang kali tinggal macet araramang atuh. Teu dimaras keur budak. Ada nu kitu bulan gisik jeung batur sagala ari sakola eureun geura ulin majeng da anger ka urang jajan mah teu ngurangan sugan pre sakola ngurangan teu ngadon leuwih rewong budak teh mun teu dahar jajan kitu we naon sababna da budak mah teu loba pikiran atuh Pak budak jajan gue makanya saya ngomong begini maaf ini saya ngomong di praktisi pendidikan di depan praktisi pendidikan kalau ada anak sekolah lalu Covid lebih mulia daripada budak Covid tina ulin. Nya. Mata kumaha mending dibuka deui sakola. So ulah loba kasieun. Nang ieu guruna sahariap teu. Budak sahariap guru geura teu. Guru siap indungna jeung bapana henteu geura. Itu jadi teu nyararambung tungtungna teh. Tungtungna kumaha ini terjadi seperti ini. Budak gep deui kana HP. Nya. Gep deui kana HP deui batur ulin atuh iwati ka di urang dicarekan da moal da solusina naon sakola geura sok mun sakola mah Bu enjing-enjing tos iba jam 7 ka sakola uih full day school jam 3 uih ka bumi budak istirahat sakedap teras ngaos magrib uih isya bobo beres mah loba nyepeng ieu mah nya kartos ayeuna mah di dieu ceuk simkuring. Saya ditelepon sama sekolah. Gimana menurut orang tua? Ternyata dari hasil wawancara orang tua 80% alim muka. Hanya 10% yang siap tatap muka. Anger eleh we nu hayang tatap muka teh kudu teu embungeun. Da sieun tadi dieu. Kartos teu? Bu, kade ieu simkuring mah bukan mengajak tidak baik, bukan. Hak bebaskeun ini. Bebaskeun. Lalawor ada capek teh Pak. Sok capek ieu teh. Bu budak-budak jami anu bade mudik da capek atuh. Di isu-isu 24 jam. Sok. Uyuhan. Dia juga punya keluarga, dia juga punya orang tua, da karasa ku dirina. Nya. Tos ayeuna barebas pikiran. Hah? Rada plong sakedik Bu. Ada pelongnya. Id jadi di lapang. Dah. Jadi. So. Jadi. Anak baju pan kudu katinggal di baju. Aya dongeng teh ibu-ibu teh di lemur geus ngijieum emas. Nya baju beureum dipen pona beureum ti mimiti tuntuk ti luhur nyekeun ka handap beureum nebikeun ka melisok na ge warna beureum. Wah cek salakina teh mah ngesesna mama moal aya naon sababna kabehanana beureum tinggal huntu hiji deui. Kenapa ada mama teh yang katingali beda we senang kayak teh. Ada pek aya pengumuman, Id tidak boleh di lapang. Id tidak boleh di lapang. Tungtungna kumaha? Tungtungna si ibu eta teh tingali ceurik ngadedeg cenah. Anas geus nginjem emas, na baju, na beureum kabehanana. Tah ibu teh jadi mah kitu. Matak sosim kuring ge kuncina di dieu. Sok. Nya antibody kuat sok. Naik. Set. Tenang. Jadi pokoknya sok engkenya tempat piknik mah bebas. Tidak ada masalah. Asal jaga jarak. Tempat piknik mah asal jaga jarak we. Jadi salaki di ditu pamajikan di ditu penting piknik we bareng. Nah, ke balik keluar tina piknik sa mobil deui ngahiji gratis. Kan lieur teh. Nah, begitu. Yang keempat, injection namanya injection. Apa injection itu? Artinya ada ketidakseimbangan dari usus. Maka orang itu pun akan menyebabkan dia itu virus bakal masuk. Opat Bu, virus asup ka urang. Hiji toksin,
2 suhu tubuh tidak seimbang, 3 pola pikir tidak seimbang, yang keempat ada gangguan di usus. Makanya Quran sudah menyebut 2 obatnya. Dikit lagi ya. Wa nunazzilu minal Qur'an wa huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Anu kahiji Quran. Moal aya lanong nu langkung hebat iwati Quran. Matak saur Allah lamun teu bisa maca ngadangu eta teh obat keneh. Sok dangukeun Quran. Cing mampu Bu sadinten teh baca. Saya pernah ngobrol dengan seorang dokter yang positif. Dia apa? Ketika dia positif, dia isolasi, dia baca Quran 1 hari 1 juz. Baca we sadinten sajuz. Kalau tidak lagi baca, dia dengarkan murotal dari kaset. Teng 24 jam sampai dia tidur begitu. Tah gitu. Kenapa? Da obat. Nah apa Quran teh jadi obat? Urang teh berarti ngaleueutna, nuangna, macana jeung ngadanguna teu sesuai dosis Allah. Sesuaikan dosis dengan dosis Allah. Ustaz asli eta cenah pan Quran teh obat jiwa. Saya bisa menyimpulkan Quran jiwa dan fisik. Aslina sok. Baik fisik ataupun jiwa itu jadi obat. Sok ku ibu tinggal. Lamun urang maca Quran, urang ngadangu Quran, eta teh kan eta teh pahalana hiji, pahala hiji huruf. Laresnya. Kabayang teh lamun urang sadinten sajud sabaraha pahalana. Eta teh kana hate jadi tenang, terjadilah perbaikan sel. Disebutna teh rejuvenasi. Kenapa? Karena Quran adalah power of believing. Quran itu adalah sebuah kekuatan kepercayaan, bukan obat seperti minum kimia, bukan. Tapi apa? Belief system, kepercayaan kita dibangun, Pak. Yang kedua obat apa? Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnasi. Nu kadua madu. Madu. Hiji Quran, 2 madu. Sok pilarian dina Quran, Pak. Moal aya kalimat syifa iwati kana 2 hiji. Hiji Quran, 2 madu. Maksudnya apa? Minum madu, terus baca Quran, dengarkan Quran, sok cobian. Ustaz abdi seneng nginum madu teh ngadon namihan, berarti maduna palsu. Da madu asli mah mubaran sakitu we. Pan madu teh aya 3, aya madu asli, madu murni, madu palsu. Benten eta teh Pak. Madu asli eta mah asli. Murni eta mah gabungan tinu naon tina unsur nu lain, ngange unsur nu lain. Lamun anu palsu berarti aya gula kitu. Ada unsur gula yang ditambah. Dan nu asli mah moal. Maka Nabi ataupun maka madu paling mahal atau semakin mahal semakin asli. Tapi madu kemudian harganya pertengahan murni eta teh Pak. Tapi lamun ayeuna murah sakompan 100.000 jerona naon. Sakompan 100.000 banyak ya madu sakompan 100.000 dan asli nama sampai saya pernah belajar di Thailand itu madu ada yang sebesar ini itu harganya 19 juta. Itu Pak, madu seageng 18 juta pangaosna. Kenapa? Karena Quran sudah menyebutkan seperti itu. Eta mah dituang pun usaha wage panyawatan wage tiasa. Karena apa? Karena seperti itu. Jadi itu aja Pak. Kembali ke itu ya. Sok bu ayeuna kumaha? Wih deui Quran bacanya. Sok ulah nepikeun ka urang HP mah urang 8 jam dugi ka 12 jam. Quran mah 5 menit tos melenoi. Ningali ustaz deh jo maca Quran begitu rek ceramah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam nu kamari nya ustaz teh nu kamari ge kutiba naik deui ustaz nu kadua jo langsung ya ayyuhalladzina amanu sugana ieu mah kadituna lain kutiba alaikumusiyam cek ibu-ibu teh jamaah kutiba deui Ustadna can naik joge bade kutiba moal. Sakirana bade kutiba atosna. Padahal deuna naon atuh diulang-ulang ge da moal naon maka jadi pinter. Ibu, bapak eta lah tisim kuringnya. Jadi sekali lagi konsep alam yang ada hubungan dengan manusia itu dipengaruhi oleh 4 dan Allah kasih semuanya di kita. Jadi kesimpulan nama orang Indonesia mah sarae harebat karuat nepikeun ka teh acan aya landongna wae virus teh tiasa damang nya tah janten
tos ya ayeuna mah cing regreg we ngadoa ka Allah nepikeun ka lebaran cing syariatnya di ka lebaran we heula ke ti lebaran ngadoa deui nu anyar apa ayeuna teh targetna teh Idul Fitri heula ke tos Idul Fitri ngadoa deui we nu anyar ayeuna mah nepikeun ka Idul Fitri we heula sok Pak saya menganjurkan mau zona apapun Id itu sunnahnya di mana di lapang itu energinya keluar luar biasa sehat sok kabayang bu engke ibak sadunya kabehanana ibak sadunya sok di mana aya ibak sadunya kabehanana bu umat Islam lamun jumahan lalaki hungkul tangke dina salat Id mah ibak teh saha bapana ibuna nenina akina murang kali aribak sadayana dibersihkeun ku Allah sadayana teh nunjukkeun yen Allah teh ngabersihkeun urang matak lamun engke kalapa ngabring sok sehat lah insyaallah. Kalau ada yang mengatakan klaster baru dari sholat Id ini sudah melawan Allah. Saya yakin itu. Dah, terus sakitulah. Nya. Ibu-ibu, bapak-bapak mangga cing syariat sadananya. Cing karya mudah-mudahan kayak ditepangkeun deui sanes waktos. Alhamdulillah simkuring tiasa silaturahmi deui ka cireung itu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kayak dikempalkeun deui ku Allah di tempat yang paling mulia. Urang tujuanana mudah-mudahan surga husnul khatimah, surga ngempal sadayana jamaahnya. Sieun teh resep sacileungit jamaah ngempal di surga sadayana. Nikmat luar biasa. Ya, sok bisi rek nyobian ti payun. Ustad mah kewepan, ustad mah nu ceramah. Nah, tas sakitu heula. Atur nuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.